Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Al-Mawa'idzul Usburiyah bagian halaman 17 hancakna Al-Hadisus Samina Asyar. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-dharaini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadisus Samina Asyaro ari ieu eta hadis nomor ka-18. An Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma, hadis katampi ti Imam Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Anna Rasulullah sallallahu taala alaihi salam, saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kola parantos ngadawuh Kangjeng Nabi. Kana lafad hal alimtum man a'jabul khalqi. Hal alimtum naha apal aranjen kabeh man eta saha a'jabul khalqi ari anupang alus-alusna makhluk naonana imanan kaimananana. Faqalu mangka ngawaler itu sahabat. Imanul malaikah ya Rasulullah. Eta imana pirang-pirang malaikat ya Rasulullah ya Rasulullah. Faqala mangka ngadawuh Kangjeng Nabi, wa kaifa la tu'minu jeung eta kumaha henteu iman saha al malaikatu malaikat wa hum bari ari itu malaikat teh yu'ayinuna eta naringali itu malaikat al amro kana urusan. Qalu nyarita itu para sahabat, annabiyuna ya Rasulullah, annabiyuna eta pirang-pirang nabi ya Rasulullah ya Rasulullah. Faqala maka ngadawuh Kangjeng Nabi, wa kaifa la yu'minu jeung eta kumaha henteu iman saha annabiyuna pirang-pirang nabi waruhu bari ari ruh yanzulu eta turun itu ruh alaihim ka itu nabiyun bil amri kalawan mawa urusan minas sama'i ti langit. Qalu nyarita para sahabat, ashabuka eta pirang-pirang sahabat anjeun ya Rasulullah ya Rasulullah. Faqala maka ngadawuh Kangjeng Nabi, wa kaifa la yu'minu jeung eta kumaha henteu iman saha ashabi pirang-pirang sahabat kami wa hum bari ari itu ashabi yarauna eta naringali itu ashabi al mu'jizati kana mu'jizat minniti kami wa ana bari ari kami eta anbiu ngabejakeun kami hum ka itu ashabi bima kana perkara ungzila anu geus diturunkeun itu ma alayya ka kami walakin ajabun nasi jeung tatapina ari pang alus-alusna manusa naonana imanan kaimananana eta qaumun hiji kaum yajiuna anu hirup itu kaum mimba di tinasabanda maot kami yu'minuna ariman itu kaum bika kami walam yarawu jeung henteu naringali itu kaum nika kami wa yusaddiqu jeung ngabenerkeun itu kaum nika kami faulaika mangka ari itu kaum eta ikhwani pirang-pirang dulur kami wa hukia jeung parantos dihikayatkeun naon anna yauman minal ayami ijtama'atil kufar anna yauman saenyana ari dina hiji poe minal ayami tina pirang-pirang poe ijtama'at narima kumpul saha al-kufaru pirang-pirang jalma kafir fidari abi jahlin di imahna abu jahal idha khola ujug-ujug asub saha rojulun hiji lalaki yukolu diucapkan lahu kaitu rojul saha torikus soid liani karena sanyana kami wakola ngucap itu torik ma ashala alaina kotla muhammadin alaihi salam mashala gampang pisan alaina ka kami qatla muhammadin kana ngabunuh nabi muhammad alaihi salam lawit tafaktum lamun mah sepakat aranjen kabeh ala kauli kana ucapan kami qalu itu kufar kaifa ya torik kaifa itakumaha ya torik hetorik kola sahadalika rojul kola ngucap sahadalika rojulu itu lalaki anna muhammadan alaihi salam saestuna muhammad alaihi salam eta istanada sok nyarande itu muhammad ila jidaril ka'bah dina dinding ka'bah atau tembok ka'bah
Falau dahaba mangkalamun indit sahawahidun salah seorang minati urang sarerea waroma jeng nenggor itu si wahid nenggorken itu si wahid hajaron kabiron kana batu anu gede min faukil ka'bati tina luhureun ka'bah lahalaka tah yakin maot itu Muhammad min saatihi tina waktuna itu Roma atanapi nabi fakomatras nangtung saha fakomatras ngadeg min bainihim ti antara itu kufar sarojulun hiji lalaki yukolu diucapkeun lahu ka itu rojul saha Syihabun Syihab wakola jeung nyarita itu Syihab lau adintum lamun tea mangidinan aranjen kabeh lika kami lakotal tu tah yakin rek bunuh kami huka itu Muhammad fadinu tuluy ngidinan itu kufar lahu ka itu Syihab pasoida tuluy naik itu Syihab paukol ka'bati kana luhureun ka'bah wa ma'ahu jeung eta tetep sartana itu Syihab teh hajarun kabirun ari batu anu gede faroma tuluy nenggorkeun itu Syihab hukana itu hajar ila nabi ka nabi alaihi salam pakhoroja tuluy kaluar min jidaril ka'bati tina dinding ka'bah naon hajarun hiji batu wa khoda jeung jadi naon dalikal hajar eta batu teh fil hawa di awang-awang hatta koma sahingga yen ngadeg sa Rasulullah sallallahu taala alaihi salam min maudihi tina tempatna kangjeng nabi wasakoto jeung ragrag naon hal hajaru itu batu alal ardi kana bumi wadah roja jeung ngegorong itu hajar al jidaro kana bilik maksudna naon pas dialungkeun batu nu gede ti luhur tuluy bijil batu tina dinding Ka'bah ngahalangan kana batu anu datang ti luhur sehingga eta batu balik deui tuluy batu anu aya dina dinding Ka'bah teh asup deui kana jero Ka'bah al jidaro kana tembok ila maudihi kana tempatna itu hajar pasoro mangka jadi itu jidar teh eta kama sapertikeun perkara kana nubuk ti itu jidar akhirna balik deui nya ngeusek itu balik siga nu kaluar batu wa Syihabun jeung ari Syihab yang duru eta ningali itu Syihab ilaihi ka nabi wa yata'ajabu jeung kaget itu Syihab minhu ti kangjeng nabi panazala tuluy turun itu Syihab minal ka'bati tina luhureun Ka'bah wajah jeung datang itu Syihab baina yadai Rasulillah sallallahu taala alaihi salam ka payuna Nabi sallallahu alaihi wasalam wa aslama jeung asup Islam itu Syihab wahasuna jeung ngaluskeun itu Syihab islamahu kana islamna itu Syihab. Syihab langsung asup Islam ningali mujizat Nabi. Wahasuna jeung asup Islam saha torikun torik si torik deui anu boga ideuna sarua asup Islam ayadon. Wa kana jeung bukti saha Syihabun Syihab wa man jeung jalma maahu anu eta tetep sartana itu Syihab aslamu eta ari Islam itu nu kabeh badama ro'au dina sabada yeun ningali itu nu kabeh hadhil mukjizat kana ieu mukjizat wal imanu jeung ari iman bi Muhammadin ka kangjeng Nabi Muhammad alaihi salam pi akhir zaman dina akhir zaman eta min afdalil maratib dina anu pang unggul-unggulna pirang-pirang martabat dianahum karena saenyana itu umat akhir zaman sabatu eta netepkeun itu umat akhir zaman alal imani kana iman wal islami jeung kana islam an dhahril ghaibi tina dhahirna kagaiban hartina dhahirna kagaiban teh henteu ningali ka kangjeung nabi teu nyaksi ka kangjeung nabi begoiri musyahadatihi kalawan henteu nyaksianana ka kangjeung nabi alaihi salam wa mu'jizatihi jeung kana mu'jizatna kangjeung nabi al hadis tasi asyara wallahu a'lamu bissawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.